tilik-tilik barijeng disidik-sidik. Ini mah sangat menggoda. Ah neneng centil iya akang, akang tea. Awas ayah mama. Sieun. Akang teh lanang anu berpikiran sehat. Aya resep, aya cinta. Rahasia tong cara romel. Awas ayah mama. Wow. Ayah. Ah alasan mah muare beakeun akal. Luncat kana jandela. Rahasia, rahasia. Awas ayah mama. Walah naon jang bogoh kawewe. Nah kitu kumaha abi nasir ku indung. Waduh. Ah keun bae eta nya keun bae keun bae da urang mah teu bogoh ka indung mah ari ku bapana kumaha cenah. Ah bapana mah keun we urang tilepan. Uluh bogoh we da baju ditelepan. Rawan dorangan lempang di jalan. Arek nuturkeun tukangan. Beuh menih centil etana bergoyang-goyang. Awas aya mama. Ditilik-tilik barijeng disidik-sidik. Menggoda. Ah neneng centil iya akang, akang tea. Awas saya mama. Sieun. Akang teh lanang anu berpikiran sehat. Aya resep, aya cinta. Rahasia tong cara romel. Ayah mama. Ah alasan mah muare beakeun akal. Luncat kana jandela. Rahasia